Day in my life bersih-bersih halaman di Yonif. Di mana-mana ge bersih-bersih mah isuk-isuknya, temen-temen. Tapi Iroh sareng Teh Gina mah malah sore-sore, temen-temen, gitu. Pami anu tos ningali konten Iroh ti awal mah pasti apal Teh Gina mah kunaon teu asup kana kamera. Alhamdulillah, ieu teh suantena tos enakeun, teman-teman. Tur nuhun nya kanu tos ngadoakeun Iroh sing enggal damang. Alhamdulillah, ayeuna mah tos damang. Niat mah tos lami, teman-teman, Iroh sareng Teh Gina teh arek ngaberesan rumput di dieu. Cuman aya we gogodana teh kitu. Pan sok teu betah teh nya, teman-teman, ningali rumput hareupeun bumi acak-acakan. Tapi mendingan rumput nu acak-acakan daripada hubungan mah nya, teman-teman. Tapi eta mah pikeun anu gaduh pasangan nya, teman-teman. Aduh aduh, kok jadi curhatnya, teman-teman? Benerna mah Iroh oge teu tiasa, teman-teman, cuman dibisa-bisakeun soalna lamun lain urang saha deui kitu. Atuh nya, pan ieu mah nu ngisina ge Iroh sareng Teh Gina hungkul, jadi pasti urang deui, urang deui. Tuh lumayan nya, teman-teman, sakieu mah rada bersih. Cuman ieu teh teu diteraskeun, teman-teman, soalna kaburu capek. Tos katingali nya perubahanna, teman-teman, cararaang. Bade diteraskeunna enjing, teman-teman, antosan we vlogna nya. Tos nya, sakieu heula, dadah.